Terus aku bakso guys. Oh, udah pernah bakso. Oja eta teh aya nu kamari anu kuburan di ujung ngirim. Anu dina keresek hideung, anu heuleutna. Enggak, urang mah. Ah, nya aku sok eta. Kunaon? Mina kunaon can datang? Oja keun eueuh deui mie peuting anu hayang. Oh. Mina se. Beak da urang ngan hiji ngalayanan. Nya. Hah? Baleun. Nah, di mana man? Nyong mana mah disumbutkeun asi. Sing disumputkeun antara. Pajarkeun ngobrol cenah ge teh cenah pesen deui mie ulah cenah ge. Lah kagok nya geus burik lah nyaho cek urang. Urang mah anu meuli erep erep cek teh. Ih, si akang mah dihilihkeun geura akang kana kulkas. Da eta aya hiji di dinya. Eta mah lain eta mah nu kamari eta mah. Itu mah anyar ada. Oh. 1 kilo. Oh aya. Yuk. Aya 1 kilo tuh. Sok ayeuna nu hoyong pilih wengi hoyong mie ayam ka dieu seep ayeuna mah. Ayeuna aya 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 ready seueur. Seueur ayeuna. Aduh, si cantik itu kurang. Neang raat neangan duda di Cibatu. Lain urang cek urang jeung si Aan teu henteu si Ama disicingkeun heula. Oh, cenah nya. Arek neangan. Si Aa.